Masih aminin lah, jangan jangan diaminin dulu, masih setelah aminin lah. Oke, gue tahan. Oke, sip. Kedua tahan ya sininya mana dan 1 2 lagi tahan sekan tet samanglegawe mangrupi paduka upacara adat pangantin Sunda. Bapak boleh barisan aja, Pak. Masuk barisan aja. Ibu Bapak lihat sini dulu. Beuheung sosonggeutin ngantos-ngantos kupingna hideup muka. Salajengna dicemakeun ka calon panganten pamget miwah para rombongan sadaya supados majeng ka payung kalayan diaping ku sadaya kadang warga mangga kasep majeng ka payung. Terus oke sip cukup. Ibu ambil hatinya bakal kasorang hidup bakal ngambah sagara rumah tangga anu anyar tapi samemeh hidup lebet ka mangga ibu. Tidak tahu ke asli, dicolong ibu tuanya. Mugia sengit nang ada lindung asli salam. Oke, ah boleh salim ke ibu. Seterusnya, salim ke cuman ibu. Jangan disawel dulu. Oke sip, nanti. Yuk, ah boleh salim, ah. Tahan dulu. Tahan, masih. Saya lajeng lah, atau biasa. Yuk, salaman ke. Enggak, salaman. Cukup. Ya, terus napa nganti? Yo boleh maju sekarang mulai sawer. Yo. Maju, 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 maju. Maju ke payung ke tempat anu parantos bisa jadikan kalian di keping ku sadaya kana warung. Sallallahu ala Muhammad. Mangga ka para hadirin sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril jati wa sirli sari wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Amma ba'du. Faya ayuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah. Langkung tipayun hayurang sami-sami manjatkeun puji miwah syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, berkat rahmat taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadayana sami-sami aya dina kawilujengan kaberkahan oge kasalametan. Nikmat anu pang agung-agungna, anu pang akbar-akbarna. Nyaeta urang sing tiasa mensyukurina atana pinyukuranana ku melalui urang selalu berusaha salamina kangge ningkatkeun kaimanan sareng katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Anu saler-saleresna oge urang nebihan larangan-laranganana oge anu sakia tanaga. Kukituna salawat miwah salam sejahtera sapopaosna tetep ngalimpah kajungjungan urang sadaya akni habibana wa nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Acara walimatul arus nyaeta hajatna Bapak Sumanta miwah Ibu Eci sakulawargi dina danget ayeuna. Mugi-mugi acara teh teu aya pamengan naon-naon aya dina keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Acara di antawisna anu kahiji pembukaan, anu kadua penyerahan, anu katilu penerimaan atanapi panampian, sareng anu kaopat sambutan-sambutan, anu kalima akad nikah. Eta acara anu bakal kasanggakeun kangge urang sadayana. Hayu urang sami-sami bika ieu acara kalayan urang sadayana sasarengan ngaos suratul Fatihah bibarokati umil kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidaya walil muslimina wal mu'minat amin. Alhamdulillahirabbil alamin, acara parantos dibika. Urang lajengkeun kana acara anu salajengna. Nyaeta acara anu kadua. Hapunten tadi teu kasebat. Acara anu kadua teh nyaeta laporan. Laporan ti utusan penjemput ka anu parantos ngajemput ka Bapak Ustaz S. Priya Gunawan SAG di Sumanggakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Bapak Kepala Desa beserta staf anu kusimkuring dipihormat, Bapak calon besan beserta keluarga anu kusimkuring dipihormat, Bapak-bapak, ibu-ibu anu sami hadir di majelis anu sami-sami kusimkuring dipihormat, langkung tipayun urang panjatkeun puja sinareng puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan mang pirang-pirang ka urang sadaya kanikmatan, nikmat jasmani, nikmat rohani, nikmat Islam,
Mugi-mugi ku ayana kanikmatan ieu paparin ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun cukang lantaran pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allah ya rabbal alamatna para tabi'i tabi'ina tugugikeun ka urang salaku umatna nu taat patuh kana ajaran mantenna. Amin. Allah ya rabbal amin. Para kesepuhan, para bapak, para ibu, para warga sadayana, simkuring sarombongan, samobil, tadi enjing kinten-kinten tabuh tujuh kenging mandat ti sepuhna mempelai istri Bapak Sumanta sekulawargi. Kenging tugas kangge nyandak calon panganten pameget anunamina Elan Sugianto. Pertama, alhamdulillah simkuring ke keluarga di ditu ditampi lahir batin dihormat sakumaha mistina, alhamdulillah teu aya anu bancang pakewuh ajrih tur mugi-mugi mung Allah Pak anu ngawales kasayan Bapak miwah Ibu. Jalanan selamat, aya halangan rintangan naon-naon. Nyamugi-mugi kadituna oge selamat sadayana. Amin. Allah ya robbal alamin. Anu nyandak calon mempelai pria nedaha punten anu saageung-ageungna. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka Bapak Ustaz Espria Gunawan SAG. Anu salajengna nyaeta acara nu katilu nyaeta penyerahan. Penyerahan calon mempelai pria tos tangtos bade didugikeun ku ti pihak keluarga calon mempelai pria. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ni'matillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Rabbi sahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli kama ba'du. Tipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur sarehna kuhi di mantenna urang tiasa ngariung pulung bongkok ngaronyok silaturahim bermuwajahah dina raraga serah tampi bakal calon panganten. Shalawat miwah salam pamugi dikosorkeun salalamina kapanutan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam entabiin oge ka urang selaku umatna antum kana ajaran mantenna dugi ka yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Desa Sukasari dikawit pucuk pimpinan dugi ka panghandapna hormaten silkuri sana bakal calon besan simkuring kersana Bapak kali Ibu Sumanta sakulawargi sami hormaten simkuri para kartini sepuh kartini anom sami hormaten simkuri para pini sepuh miwas sepuh anom sadaya simkuring nandawidi ngadeg di payunun para pini sepuh miwas sepuh anom sadaya sanes adigung adiguna luhur kuta gede dunya agul kupayung butuh nanging simkuri ngewujudkeun
tali kidung katresna pun incu wasta Elan Sugianto bakal calon besan simkuring teu aya liang kanggo sakula wargi teu geuneuk teu maleukmu jalan gede sasapuan saang bulan tanggal 14 simkuring di dieu asmana pun anak Bapak Suna kali Ibu Ira kanggo nyanggakeun pun incu wasta Elan Sugianto pamuga sareng pamugi katampi kalayan kabingahan kalayan kairing pujian bidua ku doa sinareng restu insyaallah sadayana bakal barokah barokahna Allah ku panjang yuswa sehat jasmani rohani digampilkeun usahana disinglarkeun pancabayana digampilkeun rezekina kalayan mulus rahayu berkah salamet para pinisepuh miwah sepuh anom sadaya anu kusimkuring dipihormat hapunten sih anu kasuhun jembar sih hampura anu katedha rehna simkuring di dieu tamada sanes ahlina apa sanes ahli sastra sanes ahli bahasa nanging simkuring katungtut ku kawajiban pun incu saurna teh wayahna bah pale dicacapkeun ku apa insyaallah upami diparsihan panjang yuswa dipasihan sehat insyaallah tiasa dilaksanakan una alhamdulillah ku berkat widi mantena simkuring aina parantos sumping di payuneun para pinisepuh wasuwana sadaya anu salajengna simkuring dia mung tiasa nyanggakeun agama deriga manapun insu tiluhur seusap rambut tihandap seusap dampal getis satetes ambekan sadami pamuga sareng pamugi sing ngajantankeun hiji hikmah kahirupan mantena mangsana parantos didahupkeun sing janten rumah tangga anu sakinah tur mawadah warohmah kalayan sing tiasa peuyeuk-euyeuk leungeun paantai-antai tangan sing tiasa ngawujudkeun rumah tangga anu saleh tur saleha tiasa ngabaktikeun diri ka nagri sebaraga ka nagara ngawujudkeun sebagai bangsa Indonesia anu tangtosna ngajantenkeun hiji warga anu taat tur saleh ka aturanan anu aya di desa Sukasari punten Pak atuh tina kituna simkuring di dieu tangtosna para pinisepuh mewah sepuh anom sadaya ah cenah geuning teh nyandakna naon simkuring di dieu mung tiasa nyanggakeun anu wajibna nya eta pun anu salajengna simkuring di dieu tamada anu tangtosna simkuring bade sesadu papalaku rehna pun na incu teh ka dieu henteu tiasa nyandakna naon Pak Bu ilati simkuring di dieu nyandak teh pun anak atanapun incu nya eta ATM bujeng-bujeng kurampideun mung ATM anu tiasa dicandak ku simkuring di dieu san simkuring tasih tawakuf jembar si ampur anu katenda tina sanis kanten kakirangan simkuring mugi-mugi kersangahapun tan anu sagengageung anu salajengna manawi simkuring asmana sepuhna bakal calon panganten pamegat tangtosna aya dorongan atanapi motivasi ngajeng-ngajeng atanapi ngadoakeun sangawangun rumah tangga kacai jadi salewi kadarat jadi saloga kacai rejeng susuci kadarat rejeng sarolat sing tiasa nyiptakeun rumah tangga anu harmonis tur amanah anu salajengna ti simkuring manawi etang-etang sesadu papalaku anu kadua nyaeta hapunten pisan khususna ka keluarga ageung persana Bapak kalih Ibu Sumanta sakula wargi ji kakiatan jasmani kalih rohani manawi sakitu anu kapihatur kirang langkungna tawakup si anu kasuhun jembar si hampura anu katedha anu awonna kaluarna tina baham simkuring nu sae angin kagungan mantena akhirul lisan billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirobbi alamin. Rengse acara anuka tilu nyaeta penyerahan calon mempelai pria. Hatur nuhun. Urang ajengkeun karena acara anuka opat nyaeta panampian di pihak keluarga calon mempelai wanita. Ka Bapak Haji Ajat, ka anu ngagaduhan Yayasan Tanjung Kamuning di antawisna nyaeta SMK Budi Bakti. Ka Ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bittaqallah wa tu'adihi la'alakum tuflihun. Para sepuh, liwah, paringi sadayana, hormatin simpuring, khusus Bapak Kepala Desa, liwah sajunggang karawatna, langkung tipayun, mangga urang sami-sami nyanggakan puji sidarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu alhamdulillah keresaman tena dina dagat ieu urang tiasa ieu ngumpulung silaturahim dina raraga nyaksena upacara akad nikah anu baris lumangsung antawis calon panganten pameget nami Elang Sugianto bade ngadahuk sareng calon panganten istri nyaeta Sri Rahayu putri Bapak Sumanta. Di pihak calon pangantin pameget sagemblengna kusim kuring katampi naon-naon anu dikedalkeun sareng naon-naon anu dicandak insyaallah kusim kuring bade ditampi. Aya paripaos tadi cenah teu jangjang teu jingjing teu buwuh teu bawa. Hari jangjang namah ya di kapal udara, bubu namah ya di laut manawi. Kukituna simkuring nampi kasadaya nu dicandak ku bapa miwah ibu. Salajengna neda jiat pidua kangge ka panganten sakali di mana parantos lumangsungna akad nikah atanapi ngadahub. Neda simkuring supados bapa-bapa ibu-ibu kersa ngaduikeun doa ka panganten sakali. Dina ngambah hirup kahirupan anu rumah tangga mugi jantan keluarga anu sakinah mawaddah warohmah tebih tina sagala hal-hal anu bakal ngarintanganana. Kukituna simkuring salaku sepuhna ti calon panganten istri masihan wejangan ka Cep Elan Sugianto mungguh tuturus lumaku entengan diri pribadi lamun pinanggih cocoba mangsana deket anggang wiwilangan kudu muruhkeun ka nafsu eta bebenteng kahirupan kurang. Langgeng mulus nanjung mugalana digjayana waluya jag-jag waringkas billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin serah tampi kedua mempelai parantos rengse salajengna manawi aya semacam simbolis kangge etang-etang di naon di kenang-kenangan, hangge kenang-kenangan mawi aya semacam penyerahan teras penampian teras diabadikeun dipoto ka panitia anu sanesna saparantosna dipoto acara simbolis menawi cacandakan wayahna ka panitia engke kedah siap kangge nampi barang-barang dicandak bae ka bumina Bapak Sumanta. Langsung ke Bumina Bapak Hajat.
Sekarang ibu-ibu sekalian, khususnya masyarakat Desa Sukasari, tolong tetap prokes dilaksanakan. Dan manawi parantos tegese, urang lajengkeun karena acara anu kagenep nyaeta akad nikah sareng ijab kabul dilanjutkan karena doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها خلقكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala asa min qailin fa huwa astaghfiru al-adhim, a'udhu billahi samil alim minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika layatin liqaumin yatafakkarun. Wa tudkahu limra'atin li'arba'in, limaliha wa lijamaliha wa lihasabiha wa lidiniha, batbat biddatid din tarobat ziyada. Shadaqallahu al-azim wa shadaqa rasulullah. Parinan rahmat sareng inayahna ka urang sadayana. Alhamdulillah dina injing ieu urang tiasa ngariung dina raraga nyaksena dekat pernikahan Jang Elan sareng Neng Sri, pamugi dua calon pengantin ieu dijantenkeun ku keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Ka para sahabatna dugi ka urang salaku mata, pamugi urang di dunia rawaherat king syafaat ti matana, amin ya robbal alamin. Kolong waktu sakedap bari marios ka dua calon pengantin, mage kamari teh nu dongkap teh mung istrina wungkul ditaros teh ieu teh aya teu calon pamegetna teu aya nya tong hayang datang ka kaua cing teh kitu nya neng. Ternyata aya nya neng, iya leres tingali leres Ailan siap tong tegang santai ya. Oh gitu, deg-degan wajar, deg-degan bapak ge deg-degan gitu ya. Iya, tingali terus bedanya, beda dari yang dana lebih hantar pas rupas pisan terus apa ijab kabulnya, ijab kabulnya terus apa udah tes dulu enggak, coba dulu enggak, coba boleh. Basa. Bismillahirrahmanirrahim. Ampura Bapak Abdi, nuhunkeun diwalian Abdi Sukarido Ditika Kupamegat Anunami Elan Sugianto kanggo mas kawin emas 20 gram ditampi hartos 522.022 rupiah dibayar tunai. Terus kedua calon pangantin ngiringan memenakangi orang sadayana, pamugia dua angusan ia kengen jaranti Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadza wa astaghfiru li wa lakum muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minat Allah ya minhum wal mbat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Enggak. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Elan Sugianto bin Suna Budiana, Bapak nikahkan dan kawinkan engkau kepada putri Bapak yang bernama Sri Rahayu dengan mas kawin 20 gram emas dan uang sebesar 522.022 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya kepada Sri Rahayu putri Bapak untuk saya mas kawin dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa fina wa syafina wa karimina wa hadurina wa maulana Muhammad wa sallim radiyallahu syafati rasulillahi jama'in amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan daimin, hamdan yuafin makafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang wakili jalali wal ikram wal min sultanik. Allahumma alif bin makam malabda bina ilan sugianto wa sri rahayu binta sumayanta. Allahumma alif bin makam malabda bina adam wa hawa wa kamal. Rabbana hablana min aswasina wa duriyatina kurata ayun wa juntakina imama. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Subhanallahi rabbil jati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil mulki tabal fatiha. Lihat sini ya. Pak, lihat sini, Pak. Yuk, lihat sini ya. Senyum. Kita juga lihat sini dah. Nah, gue. Satu, dua. Oke, sip. Cukup. Ini namanya. STDB. Yuk, lihat sini nih. Surat tanda tangan kebogohan. Oke, ya, juga lihat sini ya. Senyum. Oke. Sadayana, para hadirin sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, saudara-saudari sadayana, supados tuang parantos disayogi kedua mempelai supados menempati tempat anu parantos disayogi ternyata pelaminan. Sadayana dihaturan tuang. Lebih dekat lagi ya. 1 2. Tete fokus dulu ke sini boleh. 1 2. Oke, itu 2 3 saya lihat lihatan boleh. 1 2 3 saya lihat lihatan. Saling lihat lihatan boleh. Semua senyum mas. Kalau tahan. Oke, lihat sini dia boleh. 1 2. Oke. Tahan. Lihat kamera dulu, lihat kamera. 1 2. Tahan masih. Coba. Tahan dulu. 1 2. Begini deh. Nah, ye, kita udah digang. Nah, 1 2. Oke. Sekarang teteh lihat 1 2. Tahan masih. Oke, good. Sekarang di tahan di sini dulu. Oke, good, sip. Masih dulu. Tahan, lihat kamera lagi teh. 1 2. Saya ngelihat boleh. 1 2. Oke, good. Sekarang kuat. Sorry, tangan tetenya tuh gini dikit. Teng-tekin. Nah, good. Tahan, masih. Oke, pas. Tahan dulu, ah. Masih. Tahan. Saya lihat di atas. 1, 2. Oke, sip, ambil. Ah, mundur dikit, ah. Oke, teteh maju sini dikit dah. Maju sini. Nah, teteh ngadep ke aja. Lurus. Nah, dua tangan, teh. Teteh aja yang nunduk. Teteh nunduk ke A. Salim aja, Salim. A pegang pundak teteh. Nah, good. Tahan, 1 2. Masih. 1 2. Teteh nyaman aja, teh. Teteh lebih nenggap dikit, teh. Nenggap dikit. Tahan, masih. Oke. Lagi tahan, 1 2. Masih, sebelumnya.
kemudian upacara adat Sip, cukup. Udah. Nah, nanti neng yang bicara, oke?
Satu, dua, tiga. Iya, nikah cuma di nengnya. Dibagi dua. Dibagi dua, rezeki salih salih jalan. Aa nyobin si neng, neng nyobin si Aa. Asal di transfer aja ya. Minumnya nanti masing-masing aja. Oke, hitungan tiga. Satu, dua, tiga, tarik. Oke, acungin. Nah, cungin. Oke, good. Yang digigit paha ayam ya, ya. Awas nyasar ya. Ya. Siap. Satu, dua, tiga. Saling gigit. Tadi posisi kecil. Senyumnya mana? Satu, dua. Gaya bebasnya boleh ya? Satu, dua, tiga. Oke. Lagi tahan. Di sini senyumnya mana? Satu, dua. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Lupa jempol. Oke. Satu, dua. Lagi senyumnya tambahin. Satu, dua. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Lupa jempolnya kan? Lebih heboh lagi, lebih heboh. Satu, dua, tiga. Adek. Satu, dua. Tahan. Satu, dua. Gaya bebasnya boleh. Satu, dua, tiga. Oke, sip, cukup. Satu, dua. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, sip. Satu, dua. Bagi tahan. Satu, dua. Gaya bebasnya boleh. Satu, dua, tiga. Oke, good. Satu, dua, tiga. Oke, good. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, good. Tahan. Satu, dua. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, good. Yo, satu, dua. Gaya bebasnya boleh. Satu, dua, tiga. Oke, good. Bapak lebih dekat lagi ke ibu boleh. Satu, dua. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, good. Tahan lagi. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, good. Sip. Sekali ya, tahan. Satu, dua. Gaya bebas. Oke, good.
satu dua. Lagi tahan, satu dua. Gaya bebas, satu dua. Oke, good. Satu dua. Gaya bebas, satu dua tiga. Oke, good. Satu dua. Gaya bebas ya boleh, satu dua tiga. Satu dua. Tahan satu dua. Gaya bebas. Satu dua tiga. Oke, good. Tahan lagi satu dua. Tahan lagi satu dua. Tahan. Ah, kepalanya di sini dikit. Lihat bundang. Satu dua. Masih tahan. Saya baca langsung. Oke, gitu ya. Bukannya diangkat. Lebih heboh lagi. Kurang heboh tete. Nah. Satu dua tiga. Oke. Oke, good. Tahan. Mas lihat ke ikat tete. Tundukin aja. Jalan satu dua tiga jalan, lihat tenang terus tahan. Oke, sip, sekali lagi boleh. Satu dua tiga jalan, segera di atas. Oke, sip. Kita kepanjang sini dikit, mundur dikit. Biasanya sudah gitu ya, fotografer pakai plastik ya. Ada yang kita ke lihat sana merem. Jadi tendang dikit. Abdi kita, kita boleh lihat sini lagi teh. Nah, good. Kita boleh lihat sini sambil berdoanya. Nah, senyum, jadi senyumnya gini dikit. Nah, kembali. Pakai pencinya sekarang. Satu dua pakai ya. Satu dua tiga pakai. Ah, diaminin lah boleh. Satu dua tiga natural. Diaminin natural. Tahan satu dua. Gaya bebas. Satu dua tiga. Oke. Satu dua tiga. Satu dua. Tahan. Tiga. Oke, good. Lihat sini ibu. Satu dua. Gaya bebas, satu dua tiga. Okay, gaya bebas ya boleh, satu dua tiga. Oke, okay, good. Nah, ibu boleh geser sini dikit. Gaya bebas ya boleh, satu dua tiga. Oke, okay, satu dua tiga. Gaya bebas boleh kan? Satu dua tiga. Nah, tiga lagi. Satu dua tiga. Satu dua tiga. Dua. Tahan. Satu dua. Gaya bebasnya. Satu dua tiga. Satu dua. Tahan. Hanya merem. Satu dua. Gaya bebas. Satu dua tiga. Oke, good. Lagi tahan. Satu dua.
Gaya bebas. 1, 2, 3. Gaya bebasnya boleh. 1, 2, 3. Lagi tahan. 1, 2. Gaya bebas. 1, 2, 3. Good. 1, 2. Lagi sininya tambahin. 1, 2. Boleh. 1, 2, 3. Lagi. Tete paling merupnya sekarang. 1, 2. Lihat sini juga apa ya. 1, 2. Tahan. 1, 2. Tangannya lagi diangkat dikit. Nah, gue lihat ke tangan Tete. Lihat ke tangan Tete. Nah, lihat ke Tete. Good. Cari cium belum aja ya. Dari dan 1, 2, 3. Satu lagi cium manis bersama. Ditaruh aja tak apa-apa tentunya. Ini buka dikit. Nah, boleh aja. Dia pengen natural. Tapi lihat sini. Senyum sekarang. Kelihatan giginya. Nah, oke. Okay. Saya lihat. 1, 2, 3. Oke. 1, 2. Lagi tahan. Masuk. 1, 2. Tete boleh merem aja, Tete merem. Tahan lagi. Tahan. 1, 2. Tete boleh bisa lihat ke A nggak? Ini apa? Nah, kepalanya deketin ke Tete. Tete lihat ke pundak A, ke pundak Tete. Nah, gitu. 1, 2. 1, 2, 3, cium. Cium, tahan. Tetenya merem. Tetenya merem, cium, tahan. 1, 2. Oke. Oke, tahan. Kita di sini aja. Gantong. Kesehatan boleh, 1, 2. Oke. 1, 2.
Ah, tangan di sini. Ah, tete merem. Merem. Ah, juga merem, Pak. Merem. Nah, go. Oke. Satu dua, masih tahan, satu dua. Ke sini sekarang, sebelumnya. Ke sini Pak, nah good. Satu dua. Oke. Jadi dikit. Satu dua. Oke, kita kedalnya. Satu dua. Satu dua. Satu dua. Ah, mati. Satu dua. Oke, ah, sekarang mulai duduk, Pak. Satu dua, saya bebas boleh. Satu dua, tiga.